Bismillahirrahmanirrahim. Wal makmumu sareng ari makmum. Misluhu eta sapertikeun imam wae fil irsyadi dina nuduhkeunana. Al madzkuri anu geus dicaritakeun. Akurwe jiga nu tadinya. Wa yakunu sareng bukti naon haza ieu irsyade mustasnan eta anu diistisna, anu diiwalkeun, anu dikajabakeun. Min karo hatil fi'li nyatana tina makruhna pagawean al-kolili anu sa'etik. Walau farko sareng henteu aya bedana bainal jahili diantara jalma anu bodo wa goirihi jeung lian. Na itu jahil. Walau hadoro jeung lamun mahadir sahada karoni dua lalaki ibtidaan dina mimitina ma'an barina bareng. Aumurrot tabina atawa barina tartib kabeh murot tiba ini atunya lamun duaan berarti istopa tah ngajajar itu zakaroni teh kholpahu ditukangan imam. Wakada jengetanya kitu dari cara istofa idha hadorot dimana-mana hadir saha almaratu awewe awin niswatu atawa pirang-pirang awewe. Walau jaa jeng lamun mah datang sahada karun lalaki wa mro'atun jeng awewe koma tah nangtung sahaat zakaru lalaki an yaminihi tika tuhu nana itu imam. Wal mar'atu jeng nangtung awewe kholfa zakari ditukange nana itu lalaki. Au zakaroni atawa dua lalaki wa mro'atun jeng hiji awewe. Istofa tah ngejajar itu zakaroni kholfahu ditukangen imam. Wal mar'atu jeng nangtung awewe kholfahuma ditukangen nana itu zakaroni. Au zakarun atawa lalaki wa mro'atun jeng awewe wa hunsan jeng jalma wandu wa kopa tah cicing saha zakaru. Lalaki an yaminihi tika tuhu nana iman wal hunsa jeng cing-cing itu wanlu khalfahuma ditukangan nana itu zakar. Khalfahuma zakaroni. Khalfaha ayin khalfaha te. Oh kholpahuma ditukangan imam jeng zakar atunya. Walmar atu jeng cicing awewe kholfal hunsa ditukangan wanlu. Wayusana jeng disunat kenaon ayyakipayen cicing. Kamana pailna? Bima dina perkara idza kasurat di mana-mana loba pisan naon asnaful ma'mumina pirang-pirang warna na pirang-pirang makmum khalfal imami di satukangan imam. Oh iya sahari jalu pirang-pirang lalaki sopan dina jajaran sumasibianu tului pirang-pirang budak sopan dina jajaran sanian anu kadua. Ba'da kamali sofir rijali dina sabada sampurna jajaran pirang-pirang lalaki. Hadza ari ieu yusanu teh eta idza lam yasbik. Eta idza lam yasbik di mana-mana henteu maju. Alias milaan. Saha asibianu pirang-pirang budak ila sofil awali kana jajaran anu kahiji. Fa in sabaku maka lamun mah mihelaan alias maju itu sisibian ilaihi kana itu sop awal pahu makari itu sibian te ahaku eta leuwih ngahak bihi kana itu sop awal minari jali tini mang lalaki lian naum karena saya suna sibian teh eta minal jinsi setengah tina jenisna itu rijal atawa eta tetap dina sawareh jenisna itu rijal.